5 jalur langit untuk memudahkan urusan kita. Ngalaku Allah teh digampilkeun. Ya ayat 5 cara Pak. Jadi ngangena jalur langit, tong ngangge jalur dunia, tong ngangge jalur bumi, berat. Jadi lamun hiber mah hampang. Lamun kahandap mah notong. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Bapak Ibu, para jamaah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Setiap perjalanan hidup manusia terkadang ada sesuatu yang menurut keinginan kita itu tidak boleh terjadi, tetapi Allah menginginkan hal itu harus terjadi. Kadang-kadang kurang didoakeun punya jami bageur teh cing panjang umur. Ari PT Allah teh lain deui bahasana. Kata Allah, orang yang ini harus pendek. Tapi kadang-kadang aya jalan anu petir pisan, urang teh didoakeun ngarah pono. Ari PT ngadon mayangan umurna teh. Sampai orang berkata ataupun orang kemudian memberikan sebuah stigma kepada Allah. Nah, Allah teh sebenarnya menisigan urtenya ari nu bageur parono, ari anu parbir cenah panjang umur. Nah, memahami konteks yang seperti itu, justru cara berpikir manusia itu harus seperti ini. Bu anu bageur teh ku Allah teh dicana, naon margina, meureun anjeunna tos capek ngalakukeun kahadeanana ku Allah teh diistirahatkeun. Dan dia sudah mendapatkan hidayah yang terbesar dari Allah. Makanya cek Allah teh ieu mah sanakeun we geus waktuna istirahat. Budak siapa Pak yang tidak mau Rasul usianya lebih daripada 90 tahun? Umar bin Khattab saja menginginkan. Kenapa Rasulullah pendek katanya? Kenapa Rasul sampai hanya 63 tahun? Da kahoyong mah Nabi teh panjang. Padahal Nabi teh Rasulullah teh orang yang paling soleh. Tetapi apa? Ada keinginan Allah karena Allah ataupun karena Rasulullah sudah bertugas yang sangat berat, lalu kemudian diistirahatkan oleh Allah. Tah anu medit mah kadang-kadang panjang teh naon sababna? Hiji waktu eta teh buat teh keur mukakeun hidayah keur dirina. Ngan perlu waktu gitu, perlu waktu. Salah anu soleh pararono. Ari anu cah kitu anu diomongkeun parahnya umurna teh. Kenapa Bu naon sababna? Keur ngalatih kasabaran urang yang harapan salaki anu diomongkeun. Tapi Bapak Ibu pun akan mengalami hal yang sama kemudian ketika kita menghadapi. Saya seringkali menyampaikan Ibu Bapak di mana-mana. Jadi hirup mah tong nuturkeun ka hayang urang tapi tuturkeun ka hayang Allah. Itu yang pertama, ini mukadimah dulu ya. Karena hari ini saya akan menerangkan 5 jalur langit untuk memudahkan urusan kita. Ngalaku Allah teh digampilkeun. Ya ayat 5 cara Pak. Jadi ngangena jalur langit, tong ngangge jalur dunia, tong ngangge jalur bumi, berat. Jadi lamun hiber mah hampang. Lamun kahandap mah notong. Ya. Padahal jami bahkan gitu. Kalau dia banyak terbang maka dia itu akan ringan. Kalau dia banyak kemudian mencangkul maka dia banyak akan capek. Begitu kan ya? Muka 2 Bu ya. Apabila orang sudah bertambah usia maka oleh Allah Subhanahu wa taala itu akan dikurangi 3 hal. Jadi lamun namahan umur eta teh ngurangan 3. Ya. Yang pertama dikurangi ingatannya. Jadi pohon ieu eta nu kahiji. Nu kadua jeung nu katilu poho duka naon. Ya kitu aja mah gampang. Ya Bu. Pak, jadi manusia ketika bertambah usia dikurangi 3 hal. Yang pertama dikurangi ingatannya, dia jadi pelupa. Nomor 2 naon Ustaz? Poho.
Hari nomor 3 pohon deui. Untuk apa fungsinya lupa Bapak Ibu? Untuk supaya manusia itu mengurangi ketakaburan dalam hidupnya. Sabab lamun jami teu hilap-hilap acan, lamun jami teu pohon-pohon acan, eta teh kita bisa takabur. Bisa takabur. Nanti orang kalau sudah takabur dia tidak akan mengingat Tuhannya. Dia akan lupa kepada Allah. Cobi geranya hiji tambah hiji sabaraha? 2 tambah 2 4 tambah 4 8 kali 18 kali 18 sabaraha? Tuh kan ngahulang kabihanana kan bae. Nah sababna urang jeung pun tentunya urang jeung metai pinter keneh metai jeung kuring nyobi ku metai disebut ditaruhkeun 8 kali 8 kali 10 kali 12 kali langsung dijawab keluar. Urang mengahulang tadi nepikeun ka 8 tambah 2 kakara ieu. Lebih dari itu tidak apa. Untuk apa fungsinya? Agar kita tidak takabur. Makanya pencipta dari metai itu juga adalah orang-orang yang dia sudah tidak percaya Tuhan. Kan dina HP ibu aya WA, kayak aya metai lamun diklik nanyakeun naon we kapan. Juga tadi aya we jawabanna teh. Sampai ibu bapak tinggal tanya kalau ingin bertanya siapa saya itu doa keluar. Ucunat Mudin lahir di dia, anaknya berapa, orang mana, sekolahnya di mana, kemudian karakternya gimana, keluar pada simpurin can kantos nerangkeun, can kantos papangi jeung neng meta. Nah, tapi dia sudah bisa menerangkan gitu. Tapi ada yang tidak bisa pun diterangkan oleh mereka. Sesuatu yang rumit ternyata tidak ada. Kenapa? Karena ku Allah dibatas. Misi jelema takabur sakitu atau takabur mu nyiptakeun apa? Karena dia menciptakan sistem itu di WA kita untuk menunjukkan bahwa manusia itu atau alat itu lebih pintar 30 kali lipat dari manusia. Tapi bu anu nyiptakeunana naon? Anu nyiptakeunana geus percaya kalau dia itu ateis. Itu yang membuat kita gitu harus berpikir ulang. Simpel kita rosen siapa nenek dari nenek saya. Kalau malikeun silahkan tanya aja kepada keluargamu. Begitu. Ya, anger we geuningan ya. Ditanyakeun ninina jeung nini simkuring saha teu apaleun. Karena ada keterbatasan, Pak, baik itu alat ataupun manusia. Dan manusia itu kalaupun terbatas tetap akan bernilai pahala. Berbeda dengan alat-alat. Kalau alat-alat itu, kalau dia itu ada keterbatasan, itu kemudian tidak menimbulkan dan tidak mengakibatkan sebuah konsekuensi pahala dan dosa. Tah janten Bapak Ibu, urang mah alhamdulillah hilap ya pahalaan kene. Komo bulan Ramadan, bangun keresau. Terus pohon eta teh nya pohonna teh jeung dikersakeun pohonna teh jeung nya yang 12 wae pohonna teh. Jeung ngapoe di pohonna teh nya ari ngapoe mah lain poho atuh eta mah ngahaja we ngarah poho. Aya nu geuningan laki-laki teh begitu dia makan tengah hari bulan Ramadan begitu apa? Ieu teh sinacan adan, cenah eta mah adan lohor. Nah cenah adan sarua jeung magrib gitu. Hari adan mah sarua magrib jeung lohor ge eta kada wah teh deui tuang da poho atuh abah teh cenah dijog ngingetan cenah ke pada acan minum gitu. Ya. Jadi lupa itu untuk menunjukkan bahwa manusia itu akan bernilai di hadapan Allah. Kenapa? Karena ada yang pikun, Pak. Orang pikun kan masih berpahala. Bagi siapa? Bagi yang mengurusnya. Pak Ustadz pun biang senapun bapak atau segala dirinya senatos emut sholat ge senah sakapeung kadang sholat kabeung henteu malah diwartosan teh senada geus tadi padahal teh acan wios tong amek tong kesel eta teh pahala keur ngurusnya. Itu kan semua jadi pahala kan. Walaupun dirinya sudah tidak dicatat oleh Allah amalnya tapi tetap jadi pahala bagi kita yang mengurusnya. Makanya kata Ibnu Qayyim beruntung apabila Anda memiliki keluarga yang di rumah sudah tidak bisa memiliki apa-apa, tapi itu akan bernilai berkahan bagi kita semuanya. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, jadi manusia itu pasti ada masalah lah. Ya. Kadang Pak bundernya masalah letih nyebutnya sulit. Kadang masalah badan dengan anger, we kerja mah antunya teori untuk menyelesaikan itu mudah. Itu mudah. Kenapa? Karena ternyata bukan masalah yang berat itu, tetapi yang masalah itu adalah bagaimana kita mensikapinya. Saya simpulin, Pak, lamun aya jalma di seriat, terseri tong di pikiran, capek-capek ka urang. Ngabdi tos suri sama niata tos suri, aku kendai kumaha itu we aku. Naon sababna biwir-biwir maneh. Jeung di pikiran ku urang gerak. Biarkan aja. Karena apa? Karena yang paling pokok itu Pak 20% adalah apa? Maaf ini, catat dulu. 20% menyelesaikan masalah adalah dengan ilmu. 80% dari attitude kita, sikap kita. Itu udah 80%.
Dan saya membaca di dalam Al-Quran kurang lebih ada 32 ayat tentang menyelesaikan masalah, semua kembali kepada diri kita. Jadi bukan karena kita pintar, tapi karena kita memiliki attitude yang bagus. Attitude sikap. Sikap kita bagaimana? Ya, model orang teu boga beas keur jelema Bu, anu make otak mah mikirna kumaha, cenah teu boga beas keur jelema nu gaduh attitude mah tinggal puasa. Nya, banyak tulisan kudu puasa unggal poe, atuh puasa Daud atuh ngaranna. Ya, atuh da abdi mau unggal poe teu boga beasna teh. Kan teh ge aya, ngan cuman kita karena attitude-nya sudah tidak sama, akhirnya apa? Tidak satu frekuensi dengan Allah Subhanahu wa taala. Apalagi sekarang saya dapat informasi bahwa sekarang teh bukan nuju hese artos tapi barang loba. Nanti nuju hese artos Pak tapi barang loba. Nya, engke bakal kejadian barang anu teu aya artos loba atau barang anu teu aya artos Bu tingali. Ayeuna mah kan hese artos barang loba, engke mah barangna teu aya artos aya. Nah, mumpung ayeuna nuju kieu keneh ka gini, ari urang mah alhamdulillah darek aya barang jeung teu di artos mah anger we. Ya bae lah. Tuh, ini yang punya. Jelema nu biasa sangsara terus sangsara teh semua ngeluh. Sakali deui jelema nu biasa sangsara terus sangsara teh semua ngeluh. Moal ngeluh naon sababna? Pan geus sangsarana ge. Tah anu ngeluh mah di mana jelema nu biasana aya beunghar terus sangsara eta sok ngeluh Bu. Anu tadina geulis terus nolotan sok ngeluh, anu geus biasa goreng mah moal. Nah sababna boro-boro kolot keur ngorang we geus kitu kan urang mah kitu hirup teh. Makanya kan bapak-bapak ibu-ibu sekarang banyak selebritis yang dia apa? Dia ulang-ulang. Sababna hartanya habis. Anu saep mobil, nu saep pila, nu saep ieu ngaharulang kali. Ya Allah, sing eta tadina loba duit nu ngahulang. Ari urang mah geus biasa ngahulang. Ya, jadi mulai aya masalah, makanya hidup itu harus dibiasakan dari sesuatu yang apa? Dibiasakan dari sesuatu yang rendah, nanti begitu ada yang tinggi kita sudah biasa. Dan kalau dibiasakan dia rendah, ketika ada rendah lagi sudah tidak ada masalah. Itulah kuncinya. Maka ada poin-poin yang disampaikan oleh Imam Ibnu Taimiyah dalam kitabnya, ada jalur namanya, ada sama jalur langit. Aya di jalur anu ka bumi, ka dieu ka handap. Aya di jalur nu ka langit. Cing punten Bapak Ibu rek make jalur nu mana lamun urang gaduh masalah. Lah sok atuh datos aya solusina. Usad kumaha lamun ku abdi digabung jalur langit dan jalur bumi. Bagus. Kenapa? Karena itu akan memperkuat sistem. Tapi kalau kita kemudian jalur buminya kita tidak mampu, maka jalur langit urang Bu mayar urang gaduh sametan waktu na mayar can aya duit rek minjem deui ka batur jalur bumi ngaranna nya tapi aya usad jalur langit aya make nu ieu engke lamun kadang-kadang keur mayar teh aya di mana we karena kita tidak tahu dari mana jalur yang terbaik. Saya seringkali menyampaikan Bu lamun gaduh bapak gaduh budak tahu entong jalur langit entong jalur bumi wae kali-kali karena jalur bumi dan langit kenapa? Karena terkadang maaf ya anak itu soleh bukan dari hasil kita, kadang-kadang doa batur Pak. Ya Allah geuningan tiap pagi jeung budak urang didoakeun ku batur cing soleh cing batur budakna teh soleh kadang-kadang begitu. Maka yang pertama adalah apa? Satu, ini jalur langitnya ya. Bu, jalur langit yang pertama adalah apa? Quran surat Al-Imran 133. Ya. Ibu bapak harus dibiasakan banyak memberi, bukan banyak meminta. Awas Pak ingat, walaupun kecil Bu, bakal ku Allah sebalas jadi gede. Kenapa? Karena memberi itu lebih nikmat dibandingkan dengan meminta. Paham? Bapak-bapak, ibu-ibu, memberi tidak harus harta. Sekalipun kita tidak memberikan sesuatu, tapi ada orang yang kemudian bahagia dengan kehadiran kita, itu sudah memberi. Itu sudah memberi. Hari ibu bapak pernah kieu teh lain kabagyaan, kita dah bahagia. Cek sama ayah ibu-ibu nyari asal lebaran poe minggu teh gitu. Mata usah abdi mah mun papangi jeung minggu teh asal lebaran ulang minggu. Tuh tinggal can lebaran we geus lebaran. Ya, kenapa? Karena ada kebahagiaan yang muncul dari dirinya. Apa yang dia terima? Dia menerima sesuatu yang kemudian setiap minggu diberikan sesuatu oleh para ustadz, oleh para mubalik. Maka bapak-bapak, ibu-ibu, biasakan orang itu memberi. Ya,
Ini ada cerita bagus Pak ya, nanti saya sampaikan walaupun ibu pernah dengar ya cerita ini. Saya ngaji di suatu tempat ketemu dengan orang yang dia satu hari keuntungannya 200 juta. Icalan Pak, icalan. Jadi icalan Bu 200 juta sadinten. Seberapa haji sadinten? Ya rata-rata usah menuju awalnya 175 juta. Baktina, sanes omset mah, bakti. Ya, hari omset mah itu berarti miliaran atuh. Kemudian saya tanya, apa rumusnya Pak? Kan ada urusan mah dari sok diajar Bu. Sim kuring mah, lamun aya jalmi miskin sok dibawa ngobrol, kayak apa nggak jadi miskin. Lamun aya jelema beunghar sok dibawa ngobrol, naon rumusna beunghar kitu we. Aya di jalmi nu biasa-biasa dibawa ngobrol, nah biasa-biasa. Kenapa? Kan semua orang yang bertemu jadi ilmu kan ya? Harus menjadi ilmu. Maka penafsir ustad deh Bu, sok dalam ayat waktu mah ngobrol. Ustad nah jadi ustad. Kumaha ustad we? Ya. Nah begitu. Lah lalu kemudian apa? Saya tanya, apa rumusnya Pak Haji? Ternyata ada di luar nalar. Di luar nalar Pak. Kenapa? Jadi dia itu dagang makanan tuh. Seluruh hampir dia kurang lebih katanya punya berapa puluh warung. Ya. Jadi lagi Ustad, saya ini kalau beli sesuatu dari pedagang saya cash. Dan saya tidak pernah nanya kepada pedagang itu. Jadi lamun meser tahu, si tahu nanti di cashkan. Lamun meser kangkung, kangkungnya di cashkan. Lamun meser tempenya di cashkan. Jadi dia kalau beli ayam itu satu hari 3 ton itu di cashan Pak. Dan orang tidak berpikir Pak Haji sina eta menahan padahal nuntut we di peser sadayana sina ayeuna. Kan geus doakeun cing CF na barangna. Begitu Pak. Jadi setiap pedagang itu bahagia karena dia cash. Paham ya? Ini saya belajar Pak, saya juga lagi belajar. Kenapa Bu? Kadang-kadang bulan kieu kewenya artosna sonten tos pageng teh sok hese. Ya, apalagi kalau kita beli barang untuk dijual oleh kita kemudian nanti dibayarnya ke sami. Itu betul Pak, terasa sekali. Ya. Saya lagi belajar itu Bu aslinya. Walaupun belum sempurna tapi saya belajar tentang hal itu. Sok-sokian ku ibunya, ibu bapak rek icalan, meser ti lamun dikasihkeun beungarnya, bunganya. Bunga aslina. Jadi si barangnya can payu, duit nama itu geus narima. Itu luar biasa Pak bahagia. Naon sabab di urang sok aya kitu. Ini pelajaran Pak, ini pelajaran. Sampai Pak bunten-bunten kadang-kadang aya jami barangna can sumping geus diartosan heula. Nah, saya ngobrol, lihat aja Bu, kalau kita belanja di media itu betul-betul orientalis Pak. Gimana Bu, tinggal urang mah geus diartosan, barangna can datang, duit nama Bu can nyentos ka ditu. Sampai maaf ya, saya jual barang ke satu media itu dan ternyata uangnya dari sana 3 minggu. Bisa kirim. Kerasa lamun aya ngaji terus amplopna diambil kasar. Suun Bu, karaos eta teh gusin kuring eta teh. Bosat punten cenah gila, ewe cenah ditransfer eta teh sok poho. Da urang teh arep-arep pun atuh bae ieu teh nya. Naon sababna? Bisi budak hayang naon di jalan hanas di imah teh bawa duit. Ya, maaf ini bukan untuk menerangkan ini bukan itu kalau pisan Pak. Sampai kalau saya ngisi di sebuah perusahaan, kemudian ngisi di sebuah instansi di pemerintah, kadang-kadang ngaji nangis Bu ya tinggali. Kemudian ditransfernya 2 saminggu encan. Ya, sampai saya jadi malu kenapa terus ditransfer belum usah belum keluar katanya dari bendaharanya. Kan kita teh ngaganggu pikiran. Ya, ada materi geus dibikeun geura Bu. Ada materi geus dibikeun geura. Ari ieu encan saya sampai ngomong, maaf. Saya ngomong Bu di instansi begitu. Engke mah tong kieu teh ngaganggu kana pikiran ustad. Atuh cing teh jadi DKM teh punya punten jadi DKM ngaluarkeun heula we. Ya anu ti dia anu ti pemerintah engke ka manehna teh ieu mah nuturkeun ieu. Jadi we teh sok sieun poho ayeuna. Tadi lamun poho teh ngaganggu. Laras Bu sok ibu karaosnya, bapak karaosnya. Lamun aya nu cash teh enak sakitu we. Dibagikeun cash enak eta teh gitu. Dan ini harus dibiasakan teh memberi masa kitu we. Lain kudu sedekah wae sain. Dan ternyata bapak-bapak ibu-ibu memberi yang paling sopan adalah apa? Jajan. Awas jajan teh eta teh sedekah. Mata lamun ibu-ibu loba jajan loba begitu. Mata bapak-bapak kudu loba mere duit ka pamajikan. Kan tugas ibu mah ngajarin tugas ibu mah meakeun duit.
Tugas bapak neangan. Nah, eta, kok ibu kenapa? Eta teh sodako. Dah kaos bu kadia tuh bu kesimpulan ya alhamdulillah. Komunya can naik pengajian geus dibikeun amplopna sok ngeulah teh. Iya, itu sarua jadi orang tinggal barang can aya tinggal can dipasikeun tos dipasikeun karena teh enak bukan misalan teh sami jeung gitu. Bagus geus yang dipayungkeun sambil sigilang ke urang teh asukeun ka dieu. Ayeuna mere mataina teh taralila. Nah, ayo lah kena ulah tong serius teh Kak. Artinya ini kunci bagi kita ya, ini kunci. Jadi memberi itu begitu kan. Nah, jadi orang memberi itu tidak harus sesuatu yang harus kita keluarkan. Terkadang meringankan beban orang lain pun itu sudah memberi. Itu sudah memberi. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu ini harus belajar. Orang-orang kaya itu kadang-kadang dia itu habis harta. Bukan oleh karena dijajankan, Pak, tapi naon? Karena dia diberi masalah oleh Allah yang berat sehingga hartanya habis. Maka di Quran ayat 2, ayat sahih, ayat bakhil. Lamun bakhil, pedit kabatur. Lamun sahih mah keur batur, pedit keur sorangan pedit. Eta sahih namina. Urang maulah bu, lamun ayeuna kabatur bakhil, kabatur pedit, eta mah rada lumayan. Ieu mah lamun keur sorangan we tong pedit. Tong pedit keur sorangannya. Lamun ibu bapak jajan di restoran sok meuli anu mahal. Naon sabar bisi teu kaalaman deui. Anas asup kadinya sigadunya restoran badan ari dahar jeung goreng tahu di mah we jeung goreng tahu mah magejeng ka restoran sok tinggal bu aya sop kaki aya sate marangi aya nila bakar asaan heula bisi teu kaalaman sana nilbar sana tinggal ini mahal manya sop kaki 68.000 sana tinggal peragi cokor ku ibu kemana asaan heula kurang kayak begitu biasa oh iya geningan pangaos ieu teh tapi bagi kita apa tidak terjadi sakit kepada diri kita kenapa karena ternyata bapak memberi itu bukan harus memberikan sesuatu barang tapi ada yang lebih hebat lagi yaitu apa memberikan kemudahan bagi orang-orang yang dia itu bisa bersedekah lebih bagus simkuring kantos guru dibatkeun kieu lamun anjeun merek ka hiji jelema nepikeun ka batur teh disodaqoh dina barang ti anjeun eta teh itu teh satu jalur Pak dan itu satu frekuensi dan ini akan memecahkan masalah hidup kita. Kantos nomor hiji jadi lamun aya acur di imah teh dipake bikin daripada digantungkeun tapi dipake ku batur teu kurang mungkin. Naon sababna bisi eta teh dihisab ku Allah. Betul. Abu ya, mungkin ngagarantung punten bagikan kupapan mesti dianu. Nah, ratusna kalunya merena senang dilebat. Kemudian jangan memberi setelah meninggal. Kamu orang rek sedekah, ulang geus mau apa di mana make baju urang teu pegang. Asih eta baju almarhum gitu. Ya, kan ari nuju hirup kayaknya meunah make na ge. Sok punten Bapak di dieu aya di pasian acuh dilasin kuring. Punten zamannya sansaina teh acuh masuk di anu ngaos da eta bu eta murah jalan macul make baju usad macul di sawah make baju singkuri da eta muni bunga eta sih baju koko di bawah macul usad nih alhamdulillah abi mah tinggal acuh di usad jadi anu macul tapi bunga luar biasa ngoprot mah kesang nakal karena baju eta jadi sorak gitu coba ayeuna ustadna tanya ustad sahawe atau ustad lucu ustadna geus mau terus bajuna dibikin ka jamaah da eta teh makenana sieun datang we teh penting ya pikiran teh mau ngajarikannya ibu juga sama jangan ngasih kalau mau silakan dari sekarang ngarah karasa itu katingali jeung ku urang teh nyeunah katingalina karena apa karena konsepnya seperti itu yang pertama. Ya, ini catatan pertama. Biasakan memberi dan anak itu sebenarnya tidak sulit memberi, tapi yang sulit itu ketika dihalangi oleh orang tuanya. Simkuring harus ka bapak ka ibu. Pedit keneh salaki atawa bojo? Hah? Cing dina hirup anu pedit Pak salaki atawa bojo? Hah? Oh, sakit tuh jawab, Bu. Bu, punten. Dina realita anu sok pedit teh istri atau laki-laki? Kan? Nah itu Pak, alhamdulillah ngangken. Pertanyaannya, nah ibu pedit, cara dibere ku salaki. Ya gitu we. Kenapa? Ya istri juga mau memberi dari mana kalau tadi dikasih suami ya? Kenapa? Karena kan rezekinya dari suami. Makanya nah si ibu yang mah pedit, kita salaki nah tara mere. Jadi udah sate saha? Dua anak.
Kita menyalahkan salah lagi, dua mana ibu dosa. Karena kata kuncinya ada di sana. Dua. Yang kedua, ya, lakukan rutinitas sholat mujarab. Ini bagus ini. Ibnu Taimiyah mengatakan namanya sholatul mujarabah. Nah, sholatul mujarab. Ada sholat yang mujarab katanya. Walaupun bapak ibu, tapi selepas sholat wajib. Jadi disebut mujarab karena dia selepas sholat wajib. Kalau sholat wajib tidak perlu diterangkan lagi. Iya mah bu, sholat sunat pak, anu emang disebutnya as-sholatul mujarabah, yaitu sholat mujarab. Disebutnya sanes sholat sunat mujarabah, sanes pak. Tapi sholat mujarab katanya. Orang berkesimpulan ini sholat mujarabah. Kan ayat gini, sholat mujarabah 2 rakaat. Bukan, ini mah pak, sholat yang dapat membuat mujarab setiap permintaan kita. Yang pertama adalah apa? Yaitu fatahajjab bihi nafilatan lah asa ayyab asyakallahu maqaman mahmuda. Yang pertama adalah sholat tahajud. Itu disebut dengan sholat mujarab. Karena sholat mujarab, sholat mujarab. Kenapa? Karena di saat dia itu bapak-bapak ibu-ibu, kemudian dia itu apa? Bangun, lalu kemudian dia sholat. Nah Ustaz, yang jiru rabbuna ila sama'i dunya fi kulli jawfil lail akhir. Allah akan turun di sepertiga malam terakhir dan Allah akan turun tepat pada waktu itu. Lihatlah hadisnya. Yang meminta diberi, yang berdoa diijabah. Itu namanya sholat mujarab. Sholat mujarab. Biasakan bapak dina samingon ayat sakali. Ibu biasakan di samingon ayat sawun sholat mujarab. Luka hiji sholat tahajud. Biasakan samingon sakali adalah. Nya, samingon sakali teh sanggup, sabulan sakali. Sebulan sakali teh sanggup, 2 bulan sakali. 2 bulan sakali teh sanggup, 6 bulan sakali. 6 bulan sakali teh sanggup, dagoan we ke taraweh. Ya, mun atuh mah taraweh mah bisa-bisa acan atuh pas penting. Nah, kenapa? Karena di sini ada kunci. Ini saya lihat tuh, nih. Ini kan bulan ataupun apa? Langit itu, Pak. Langit itu kalau pagi hari kan segernya. Kan seger. Sacedem-cedemna langit, lamun enjing-enjing mah tinggal cerah. Ini kan sudah mulai siang nih. Tadi jam 2, jam 3, setengah 4. Ini langit hebat, Pak. Makanya saya menyampaikan ada seorang dokter namanya Dokter Edi. Saya sering ngobrol dengan beliau Pak, dan sering sharing dengan beliau. Beliau itu kalau bangun tidur buka pintu ya, buka pintu, jendela dibuka dan dia buka begitu, dan dia duduk Pak di depan pintu dan sambil duduk dia baca Quran setelah sholat. Jadi sholat tahajud nanti dibukakan pan-pan Pak. Malahan dia itu kalau sholat tahajud itu di teras. Jantan alumina keluar di teras ngapartir sajadah. Allahu Akbar. Dia sudah sholat bu, kemudian baca Quran, kemudian masuk rumah. Saya tanya, dok, kenapa melakukan itu? Ustaz, ketika pagi jam 3 ke sana itu saturasi oksigen lagi bagus. Makanya kalau kita digerakkan, kemudian keluar keringat pada waktu sholat tahajud, itu akan menghancurkan sel-sel kanker dan sel-sel yang ada dalam tubuh manusia. Seperti itu. Dan dia biasa tuh, nuju COVID anjing nama di swab bunga dinten negatif wae, non margina. Ternyata itu yang dia lakukan. Saturasi oksigen tidak pernah dia ikuti. Dia selalu bagus saturasi oksigennya. Dan akhirnya apa? Dia lakukan begitu. Dan buka bobotnya pantau dibuka. Ini bagus loh. Ini ilmu sebetulnya. Walaupun sudah sering ada yang menerangkan, tapi kan ilmu. Kapungkur makan bumi tengahnya bili. Terus dia nanya paluku, mata hawa teh loba kajaroknya. Karena ini malah temok. Daya hawa ini mah. Kapungkur mah di hanap aya angin, tinggi aya angin. Mata salah lagi kapungkur mah. Tinggal we ku ibu ku bapak. Da sebuah kapungkur mah loba budak eta ralieur. Tara sugan aya hulang-hulang budak 18. Kaina budak ayeuna mah karek hiji geus ieu bukan harung. Non sababna ada eta non kehalangan eta teh energina, makanya dibuka energinya. Kalau kita rumah seperti ini bukakeun subuh teh sok setengah 4 teh bukakeun sawios bu carogen teh ibu sawios pak bojong teh bapak bukakeun. Saya lakukan itu sudah, dan beliau katanya minum dulu air putih 2 gelas yang hangat. Udah begitu itu sudah bisa menghancurkan sesuatu yang ada dalam tubuh kita. Ya, saya ngobrol dok, kalau gagal ginjal itu biasanya dari Pak Ustaz, gagal ginjal yang paling cepat dari asam urat, yang kedua dari darah tinggi, yang ketiga dari jantung, yang keempat dari gula. Tapi ada yang paling luar biasa, biasakan minum bangun tidur, itu ginjalnya bakal bagus. Begitu ya.
Jadi itu kan ilmu maksud saya. Karena ada ibu ke bapak jadi ayah ahli kesehatan, silakan, nggak apa-apa. Itu kan ilmu. Jadi udah mau buka hotel langsung lah. Gehu pedas. Saya senang Pak. Yang penting ayah saya lah. Lalu saya tanya, apa dok rumusnya? Tinggal Ustaz tinggal. Lamun walungan cai dan ngagulidag itu teh biasanya sampah teh ngageleut. Tapi lamun walungan cenah caina saat biasanya sampah teh nyangkrung. Oh, jadi penyakit mah nyaralangkrung tinu saat eta teh. Cai kirang tawe enteng sakitu we ilmu alam Bu. Mata cai lamun ngagulidag kan kacana kamari gitu tinggal daya kolot banjir tinggal potong bujang-bujang sampah kasur ge ngaralangkeun. Mun tinggal aya kasur aya sagala bu ngaralangkeun tinggalnya dibikeun ka toran aya sebelum di alas itu tinggal ngarang. Nah caina badan. Nah dalam tubuh kita dua sama. Kalau airnya badan ngagulidag itu akan moal aya dina ngaralangkeun dina diri urang. So ending lah tuh ibu-ibu alhamdulillah tinggal teu nyarana cai. Da emang tergantung naon badog boga cai. Ya, lakukan itu. Dan catat, Pak, betul, catat. Ini kan hasil ngobrol ini ya, hasil ngobrol. Lalu kemudian Ustaz, kalau dia minum air 2 gelas bangun tidur, air hangat itu pasti backshare. Pasti langsung ngecing lagi. Saya tanya, kenapa? Karena klepnya jadi logor. Sudah selesai. Nah, kalau klepnya logor, eta teh cenah jingga teh bersih. Oh eta rumusnya kayak gitu. Maka ibu bapak terus dibiasakannya sim kuring mah namanya gaduh ilmu mungkin baru telat mengamalkan seperti itu. Saya tidak tahu Bu sumber-sumbernya seperti apa, cuman begitulah pengalaman seorang ahli. Jadi ibu puntennya anu sok satahajul benten kulitna sok benten nya ketika tinggal di kaset tapi pantes. Akhirnya apa? Ibu gak tinggal ini anu sok menepan tahajud sok benten kulit cahayaan nya keur mah lambung ti glowing ya keur mah rumet tara tahajud da poe aku ningali lagi ya. Nah begitu punten punya Pak Bapak ge katawis Pak tinggal katawis Bapak ahli tahajud gitu katawis dina pamuntenna tahu kira kenapa karena kolagennya kan bagus ke tubuh. Saya yakin lah jamaah kita itu udah biasa pakai seperti itu. Ya, kartusnya nomor 2 sholat mujarobat, sholat mujarab yang kedua adalah apa? Qabla subuh. Rakaat qabla subuh khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat qabla subuh. Maka kalau bapak sholat berjamaah subuh lalu kakantun sholat subuhnya sahur Nabi boleh dilakukan setelah sholat subuh boleh kan? Itu namanya sholat tawaid. Ibu ke masjid, bapak ke masjid, sholat subuh natos, wajib. Ternyata kita ketinggalan qoblanya, maka kata Rasulullah boleh melakukan qoblah setelah ba'da. Tapi jangan doa tuh kemudian apa? Setelah qoblah, tapi diselangi dulu dengan ini, dengan wiridan. Tekaing langsung wiridan heula. Non margina upami langsung disebutna jama, tapi lamun diselang ku wiridan itu sunat begitu. Kartos. Nah bapak sumping deh, kalau di masjid terus berjamaah sholat subuh, orang biasa sholat qoblah subuh, maka ibu bapak boleh melakukan ba'danya, tapi wiridan heula itu maksud nama. Lalu setelah wiridan, ibu bapak berdiri 2 rakaat kembali. Bagaimana Ustaz kalau saya kemudian ketinggalan tidak melakukan itu? Boleh selama dia biasa, catatan pahalanya akan sama. Catatan pahalanya akan sama. Apa yang dibaca di dalam Quran atau di dalam sholat qoblah subuh 2 surat Pak yang Rasul rutinkan dalam 2 atau 2 qoblah subuh. Satu di rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun, yang kedua adalah apa? Qul huwallahu ahad. Sakitu we Pak. Kenapa 2 surat ini? Engke dicana kana tawaf. Lamun ibu bapak tawaf kemudian sholat di makom Ibrahim nu diangsur eta Pak. Satu surat atau rakaat pertama adalah apa? Surat qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua surat apa? Al-Ikhlas. Itu surat anu sok biasa diamal dina qoblah subuh. Dan sampai Rasul ditanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau selalu rutin membaca qoblah subuh itu 2 surat itu?" Apa jawabannya? Karena qul ya ayyuhal kafirun untuk membedakan antara orang mukmin dengan orang kafir adalah apa? Orang kafir mikirna sadunyaeun, lamun orang mukmin mikirna deukeun ka akhirat. Maka kudu beda jeung jalma kafir. Ta eta. Nu kadua, nah kenapa baca surat Al-Ikhlas? Karena kalau orang hidupnya ikhlas, maka dia akan ringan dalam hidupnya. Begitu. Atau 2 surat imah gitu we di tara dikanturkeun ku Rasulullah di dina qoblah subuh teh. Ustaz abduna kumaha cenah qoblah subuh suratna nu diaos teh surat eta sawios. Nah ieu mah Rasul biasa 2 surat eta gitu we. Abdi mah cenah ina atau ina we jeung wal asri kawios da emang eta nu apalna. Ya,
Sampai pun tentunya sakit diajarkan di nama nasi kudu maca kuliah jeung keluar di ditu angel ina atau ina poho deui usah cenah abi teh emu teh anu di Indonesia we gitu. Kalau lupa tidak ada masalah, tapi kalau sengaja itu kan Rasul mengajarkan seperti itu. Jadi ibu bapak qobla subuh. Jadi yang khairun minad dunyanya bukan itu nah, tapi 2 surat itu isinya lebih hebat itu dari dunia dan isinya. Maka kayak menjebatkan soal kayak jam milarian artos tinggal di subuh kene jam 2:30 hiji ngantunkeun sholat tahajud, 2 ngantunkeun qobla subuh, 3 ngantunkeun sholat subuh. Maleuwih ti kitu mari dina ge Pak. Manehna bakal naon capek ke tubuh. Tapi coba kita tahajud dulu sebelum kita berangkat untuk ke pasar, lalu sebelum muka teh qobla subuh dulu sok cobian mah teh. Kan anu meser teh kadang-kadang digerakkeun teh ku Allah Pak, lain ku urang. Lain ku dagangan, lain pulang ku urang dah, ku hate urang di Allah. Ya, saya selalu berpikir, ya Allah, yang menggerakkan jamaah saya itu Allah untuk mengundang saya, bukan karena saya pintar. Nanti takutnya takabur. Bisa cuma ada saya yang belum bisa duduk sanes, bukan bagus saya, tapi Allah yang menggerakkannya. Jauh-jauh yang hajat dah yang meluk Ustaz. Padahal Ustaz teh didinya keur ngariung. Ustaz lucu wes. Saya tidak bisa memaksa karena Allah yang menggerakkan. Paham? Makanya pinta kepada Allah. Aku Ustaz mendoakan dengan ibu cingnya ka jelema ngarti pikanya aku jelema sakit tuh. Ya. Ustaz manya ka jamaah mata ngaji teh talila. Nya karunya komo kapanasan. Ya, alhamdulillah. Sholat yang ketiga disebut sholat mujarab, yaitu sholat duha. Ya, 2 rakaat, 4 rakaat, 8 rakaat. Sekaligus bu, salamna. Terkait ayat duduk di antara 2 sujudnya, 2 salam. Jadi 2 rakaat sakalikeun, 4 rakaat sakalikeun, 8 rakaat ke sakalikeun. Jadi terkait selang-selang 2 terkait langsung berebek langsung Pak. 2 bade 4 bade 8 berebet. Ibu sekarang sana 2 terutama perempuan itu dianjurkan. Kalau laki-laki silahkan kalau ada kesempatan silahkan, apalagi kalau papa lagi safar lalu datang ke suatu tempat sholat duha heula 2 rakaat syuhudkeun ka Allah engke kadang-kadang masalah urang dibereskeun tina sholat mereka. Maka disebut teh sholat duha. Wad duha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Allah tidak akan melupakan dirimu. Enggak, 2 rakaat tabu sabaraha Ustaz. Pokoknya matos katinggal duha dikeun 10:11. Makanya Dewan Nisbah memutuskan maksimal sholat duha adalah ketika sudah mulai matahari itu sudah mulai tinggi yang diperkirakan jam 10 lebih. Itu masih kena boleh sholat duha. Kan duha teh tonggong awet mana. Jadi kapungkur lamun sakatoan tonggong tos kapanasan teh duhana tos naik. Nah begitu. Paham ya? Kayaknya Ustaz abdi diserang sholat duha. Mun cenah nuju macul abdi hayang sholat duha. Mana we ari anak peralatan nama wudu di dinya. Allahu akbar. Ya Allah mudah-mudahan serang abdi cing barokah, mudah-mudahan panen abdi cing seueur, kanggo abdi loba sedekah. Mana? Allahu akbar. 2 rakaat teh kudu simpel. Bapak 2 rakaat kudu simpel. Terutama kalau Bapak lagi safar, Pak. 2 rakaat. Itu hebat. Kenapa? Karena doa orang yang safar itu dijabah oleh Allah. Apalkennya sholat mujarab. Hiji tahajud, 2 qobla subuh, 3 duha. Nah, sampai kata Rasulullah sholat duha itu sama dengan 360 sel digerakkan oleh Allah. Karena itu bergerak semuanya. Allahu akbar. 2 rakaat pusat maca naon Al-Fatihah. Surat naon bebas mana. Kuma ibu, kuma bapak. Karena ini tidak ada aturan. Lalu kemudian katanya ada yang begini, lalu sok rutin sholat duha beunghar lain beunghar. Kade ibu bisi jauh gini ngabu teu beunghar-beunghar. Lain beunghar, ngan ieu mah nuju nerangkeun aya masalah anu bakal diberesan ku langit. Langit teh ku Allah sakitu. Nah, ini salah satu. Itu yang kedua. Bukan tilu. Bersih hati. Awas, bersih hati meresan masalah pun. Kenapa? Fa'amal fil qulub la ya'lamuhu illa illallah. Walakin lahu syahidun fil jawari. Nah, begitu kan? Kenapa Bu? Yang tidak tahu isi hati manusia itu kecuali Allah. Betul kan? Ibu, bapak salik didir. Nyewa jeung resep ka ustad anu apal Allah sakit deui. Da ustad mah apa?
mana nu melong ieu teh resep jeung mana nu melong hewan. Tapi saya tidak akan menunjuk orang, tapi saya yakin di sini nggak akan, karena kita bersih hati sadayana. Terus, tapi yang tahu siapa? Allah. Maka katanya, kalau Anda itu kemudian ma asyaru ahadun, apapun syarirotan illa adharallahu. Ayah jami Pak, menyembunyikan sesuatu di dalam dirinya, tetapi Allah itu memperlihatkan orang itu dari mana? Itu gampang. Dari mana katanya? Lihatlah ada arwajihi wa fal'atu lisanihi. Kenapa? Karena Pak innal qulub, karena hati itu kemudian akan terlihat miratul qalbi. Karena Pak jami bakal kapan aku hatena bersih jeung teu mah. Hiji tina pamenteu, dua tina ucapan. Tinggal mau bisa dibohongan puntennya lamun ayah jami punten ieu mah bapak ibunya mun ayah kasalahan ieu jelema di tehangan kasalahanna nepikeun ka muncul hasud bagaimana orang ini tenggelam ieu jami pasti Pak goreng hatena dan ini tidak akan bisa memecahkan masalah hidup. Saya teringat kata Ustaz Abdullah, beliau mengatakan lamun ayah senal salah neungeun tong dibalangkeun senalna tapi benerkeun ku urang. Naon sababna ngarah bunga anu boga senal eta. Paham? Di urang kan aya jelema salah, sok aya ngabalangkeun. Nya. Entong benerkeun. Da jelema mah teh sampun cenah tong dipake deui. Entong kitu. Naon sababna? Kudu jelema hate. Mun jelema hasud Bapak hiji katinggal tina pamenteu, nu kadua katinggal tina lisan. Bakal begitu. Paham Bapak Ibu? Ya, ngaharulang ki. Mulai kapanasan. Dengan ada lamun ibu bapak pernah jadi dami ulang teh nyewa hadin dan semua bisa dibohongan gitu Pak. Semua bisa dibohongan atuh ieu teh. Jeung lisan ieu semua bisa dibohongan jawabnya. Ya, itu seperti gitu kan. Dan kenapa? Karena apa? Bibir yang terbagus itu adalah apa? Apabila dia itu mengecikan dan dia assalamualaikum. Nah, itu jalan. Nah, itu kan masalah. Awas Bu, kudu kieu tah. Ulah kieu, lamun kieu masalah. Mata lamun ibu bapak yang sehat, suri teh kudu lepas. Awas suri teh kudu. Itu sehat. Ya mah, dikaseureun ge. Begitu ngaleo settingnya itu sarari. Jadi tuh bilang sarari itu kan meseri. Nah, anda tadi mau hoream seneng di ayeuna mah dia entong gitu. Aya nu jual ibu mah jual cek jual teh. Lah bapak kunaon sih nu tadi cenah pengajian gitu. Entong aya cedak kudu langsung, Pak. Kenapa Pak? Karena ini tidak bisa dibohong. Sok Bu, punten. Bersih hati merasa masalah, guys. Beres masalah insyaallah. Saya sering menghadapi hal yang seperti ini. Wah, bersihkan hati. Ustaz teh nyewa kali itu ente malah karunya we. Naon margina itu jadi terpuruk. Beres. Tapi lamun goreng hati mah dipilarian ke kesalahan. Sampai akhirnya dia kesulitan untuk berpikir. Tetapi orang ini jalan. Nu saur si muring batur beli pajero urang ngadaharan panah. Ya, kegelayangan dina pajero urang hapan we ngapaheman panado. Naon sabab dadaha teh goreng atuh. Ya. Tuh eta tilu. Nu kaopat. Ya, nu kaopat qumil lail wan nasunya. Ya, bangunlah di saat orang tidur. Oh, itu bagus. Jadi bangunlah di saat orang tidur. Tinggal manuk mahirupna hampang. Manuk malah geleberan ke mana we? Kenapa? Karena burung tidak pernah dia bangun kesiangan, itu aja. Tidak pernah bangun kesiangan. Sok tinggal manuk. Aya nu digisik jam 7. Tara aya. Justru anu boga manuk digisik jam 7. Manuk na mah tara kalem we dok. Namun aya manuk di dieu. Lamun tinggal manuk mah bararunga hararampang, geleber ka dieu. Lamun aya angin jeung badai, manuk mah moasieun, Pak. Kenapa? Dia kalau ada badai, dia tenang. Kenapa tidak takut? Karena begitu ada badai menerpa pohon itu dia tinggal terbang. Teng, tah eta manuk ngaranna. Naon margina? Karena dia selalu lebih awal bangun daripada yang lain. Itu dalam bahasa internasional namanya growth minded. Bagaimana dia berkembang dan bagaimana dia itu apa? Terbang, begitu aja. Ulah mah kudu kawas manuk kieu, geleber kitu hararampang di mana teh. Ieu mun asa beurah, rek meuli ka warung eta berat. Naon sababna? Lu kamari can kabayar.
Papanya jadi ieu berat, papanya jadi ieu berat. Nah, atuh nya sabar berat ieu teh. Mata ibu tinggal nya ge awak langsing ari masalahna loba mah anger we ngalengkah teh budak. Tapi aya jami awakna buleut tapi hararam. Atau kan ditu ka dieu nya ge buleut, ieu mah ngan usaha esrok we. Tah gitu. Sok insyaallah ibu lah. Kan adalah teman ngarah nikmat gitu tanya. Sok sakitu Bu, ampang geura sok tinggal. Jeung manu mah Bu lamun angkat kosong uwi sok nyenakna naon. Da manu mah lamun angkat kosong tapi lamun uwi sok kelih teh sok eusi Pak. Sarua jeung ustaz. Ustaz kita harapan ti imam balik ke segala diasupkeun. Tah naon margina? Karena saya sedang berpikir bagaimana menjadi guru. Tapi bukan jadi guru, tetapi mengikuti filosofi itu. Dan yang terakhir adalah apa? Birrul walidain. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidain ihsan. Nah, lamun gaduh masalah ngobrol jeung sepuh sakitu. Tapi lain ngobrolkeun ka susah, tapi minta doa. Mun bisa mah bari bungakeun sepuhna gitu. Mah doa akhirnya lucu, nuju mainan masalah. Nah, cuma masalah doakeun we geus kedakeran. Kitu ibu simkuring. Sok atuh mah diri hoyong tuang sareng naon? Kakak. Bunga ka budak kolot. Mah hoyong naon? Asina mah hayang gepuk we cenah. Bagian geus bagian lengkeng pameserkeun teh. Ieu mah nyontohan gitu nya. Panyontohan budak itu. Dan kok sebut teh bunga teh da mau digepuk da mau sangsara. Keur kolot. Mah jeung hoyong gepuk sumahal teh. Tong lengkeng atuh mah salah we. Ini sudah nung salah mas 10.000 sakarung sudah. Tinggal lengkeng mah mahal. Sih akhirnya tak kolot hidupin. Mah atuh kolot ngadaharan salah. Bojok ieu teh Bu sepuh dah gitu. Hayang mah salah we cenah. Lamun masyarakat jeruk teh cenah amis cenah mah. Entong anu hasil urang teh kudu pangmeulikeun. Sunkeun mah cuaca gaduh masalah pangdoakeun. Mohon. Nah, cuma masalah teh kedah uninya. Doakeun we kumaha. Hayang naon pamasyarakat opa hatena. Ya Allah, alhamdulillah. Ya, tah itu eta disebutnya ikhtiar lagi. Nah, abi teh cenah itu magicom cenah ruksa. Terus kumaha cenah mun atuh ieu mah mah kitu. Ada namahan masalah. Aku lain bare lain bunga bisa menjadi kudu males nantinya insyaallah lamun abi tos gajian digantian nepikeun ka poho putih kagantian begitu manehna boga di mali baji komo anyar nu ilungna dibikeun deui urus aduh ya Allah nyekeun lain di dia mah tepati beda wah insyaallah aya 5 etanya insyaallah kudu didoakeun jadena nya mudah-mudahan masalah urang teh ku Allah teh diringankeun. Oke, yang paling utami bapak-bapak ibu-ibu sing yakin Allah bakal meresan masalah yang numutkeun kemampuan. Insyaallah kita pandai sanes wartosnya. Kusa didoakeun sing sarehat, panjang yuswa, sing saroleh barangkali insyaallah. Ibu sing arageun milik sadayana nya Pak. Insyaallah kita pandai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.